Membilang tenaga di Kokolakenku, pelaku usaha menengah mikro sangkan bisa tetap nambangan di setengahing sasaran COVID-19. Selesai jina kucara ngalakonan lomba fashion show antar kelurahan di kota Cimahi. Ita kegiatan pelaku UMKMT diperap mampu nguniangkan inovasi serta numuwakan widang ekonomi Indonesia. Satu tas sebeberapa bulan taya peragaan busana atau fashion show alatan sesalat COVID-19 mangpulu-pulu usaha menengah mikro Sakota Cimahi ilubiung dina lomba fashion show Sakota Cimahi. Sajumlahing mojang jeng jajaka lelempang make busana rancangan pelaku UMKM Cimahi. Timimiti busana formal, hijab tepika motif tradisional, mapaesan eta kagiatan. Sakumna tamu undangan jeung warga nu ngaluhan eta kagiatan kudu salawasna tuhu kana protokol kasehatan. Eta acara teh ngahaja dikokolakeun ku pamarentah Kota Cimahi keur ngarojong pelaku UMKM di satengahing sasalad COVID-19. Pangna kitu ayeuna rea UMKM anu bangkar. Eta bantuan waraga dina wangun kagiatan jeung bimbingan teh dipiharep mampu ngarojong UMKM Cimahi sangkan bisa normal deui anu ngagerakeun roda ekonomi bangsa. Usaha fashion di tengah pandemi ini memang merosot sekali. Kecuali ketika mereka akhirnya berinovasi bikin masker atau APD. Banyak sekali bantuan mulai dari stimulan seperti ini, event seperti ini kan. Ini juga istilahnya mereka memberi bantuan tapi dikemas secara inovasi. Business innovation yaitu mengangkat UKM daripada masyarakat untuk meningkatkan ekonomi atau keseimbangan ekonomi bagi masyarakat di tengah-tengah pandemi COVID-19. Dari Disdak Koperin Kota Cimahi mengajak kepada masyarakat untuk berinovasi. Ayeuna 150 UMKM di Sakuliah Kota Cimahi kapangaruhan ku sasalad COVID-19. Eta bantuan jeung bimbingan ti pamarentah di eta lelewek teh dipiharep mampu nemuhkeun deui UMKM sarta ngurangan jumlah warga anu ngaralikeuh. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.